doakan penanak. Oh kia, sing jantan kasayan, kang urang sedayan. Jajakum, oh iron kasir. Hatur nuhun ibu mangga ditampi kali ditampi. Bakti hidup kanu jadi indung jeng bapa, kucara simbulna ngawasuh dampal sampean indung jeng bapa. Luyu sarang katerangan agama, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh gelis, ridallahi fi ridal walidain, suhtullahi fi suhtil walidain. Ridho Allah teh gumantung kana karidoan indung jeng bapa. Murka na Allah, benduk na Allah, oge gumantung kana benduk na indung jeng bapa. Ulah adigung adiguna rasa maneh urang leuwih pinter manang indung jeng bapa. Sehingga poho menta hampura, poho ngarumasakeun diri geus diurus nepikeun kabisah seperti kieu. Neng Firna anu geulis anaking, danget ayeuna sakedap deui urang laksanakeun acara ngaras. Neng sing ikhlas, sing ridho, tunduk di payunan ibu sarang bapak ngentah hampura. Mudah-mudahan wae segala rupi rereget anu aya dina lahir batin hidup sing ilang sirna, janten istri anu solehah, istri anu kurrota ayun. Insya Allah aminkeun kusadayana ibu. Amin, amin ya robbal alamin. Dung sumalindu kailahi, bismillah ngawitan hidung sumalindu kailahi. Ka Allah numahaman janumut kentalan budaya karuhun Sunda neda edoning salah kuali na anu bade nikahkeun putri bapak dinten enjing. Bapak ridho, bapak ikhlas, neng Firna dipihukum kucep jepi.
Gadis Anaking Firna, ibu ramah hidup parantos, ridolilahi ta'ala ngalupaskan hidup. Ngapa ditiu? Alhamdulillah. Mangga calik tiluan dina korsi, nengna dipangkon ku bapak sarang ku ibu. Ibu, mangga dilesotkeun aisanana bu, diecakkeun aisanana. Beral jungjunan. Sing bagja, sing tina munuh cita-cita, salaki hidup sing nyaah kah hidup geulis, insyaallah. Jepi bisa ngabagjakeun hidup lahir batin dunia akhirat, amin. Lungsur ngagulusur kahanap hidup parantos diecakkeun geuli. Mayun katuang ibu, mayun katuang Rama. Ibu, papa, kapunten, teteh seueur dosa ka ibu jeung ka papa dugi ka ayeuna. Abdi teu acan tiasa mulang tarima, ukur ngarepotkeun wae ka ibu jeung ka papa. Ibu, papa, atur nuhun pisan ka dede, ka nyaa, ka cintana, ka tete. Kawit lahir dugi ka ayeuna. Ibu, papa, dinten enjing, abdi bade nikah sareng pamugut pilih ka tete. Mungia aja pitia saja ten imam anu saya kanggo teteh. Doakeun teteh ibu papa. Mungia rumah tangga teteh aya dina ridho Allah, aya dina ridho ibu sareng papa. Sakinah mawaddah warahmah, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan teteh rumah tanggana cing sakinah mawaddah sareng rahmah. Ieu rageung rezekina. Panjang umurna cing sarehat sadayana. Amin bapa sareng ridho lillahi ta'ala teteh rumah tangga. Amin ya rabbal alamin. Sarengan. Aduh Gusti nu maha hampura bapa teteh Firna. Rumah sabapa kurang ngatika didik ngawarah hidup. Bisi oge aya kahayang-kahayang anjeun can kacumponan ku nu jadi bapa. Hampura geulis. Hampura oge ibu hidup bisi aya kahayang-kahayang hidup can katedunan nepi ka ayeuna. Tapi nu geulis sing yakin teu aya anu langkung nyaah di alam dunya iwal tinu jadi indung jeung bapa. Istighfar ti luang sulaneng Firna geulis anaki. Nyaluuh mundut doa na mangga ditiup ibu dijiat dicampe didoakeun. Cengkat geus gabruk mamahna anaki. Bari ngaharewos dicepil ibu hideung. Teteh teh nyaah ka ibu. Teteh dedeh ka ibu. Takeup sabeulah deui ibu hideung geulis anaki. Alhamdulillah. Hideup masih bisa ngagabruk nu jadi indung. Bisa ngarangkul nu jadi bapak.
margi teu sakedik Neng Firna anu sanes mandina mangsana rumah tangga. Ibu Ramana parantos teu aya di kieuna. Mung ukur tiasa ziarah kubur. Mung ukur tiasa ngagabruk tutungkul. Teu tiasa tepang deui sareng anjeun. Kubrakeun masta kahidep kana pangkonan ramah hidepnya nu mulut nu anak-anak geulis. Deuh teuing duh anak jimat apa perang peting bapak mahda hampura bapaknya guys bapak anukur dharma ngayuka kun fayakun kukersan kun fayakun alhamdulillah hisa ngamulyakin hidup tangkep sabalah dari ramah hidup guys taarna Neng Firna dicium ku bapak. Lungsur karai hidup Neng Maurin ayah gedengin hidup. Neng Maurin gabruk tetehna menta hampura ka teteh. Bisi anjeun nu jadi adik kurang hormat kanu jadi lanceng. Pan kitu deui nu jadi lanceng kurang merhatikeun kanu jadi adik. Kurangnya ah kanu jadi adik. Sok silih hampura. Silih doakeun hidup singkar demili sing bisa ngangkat harkat derajat keluarga bapak Usep Rosadi amin. Neng Firna mangga dipapai wargi-wargi hidup anu paratos caralik didinya bade maparinan doa pangrestuna ka Neng geulis. Wargi-wargina terutami para tatanggi oke kantos kabetrik ati doakeun anjeunna mugia kaberkahan kasinugrahan nyarengan lengkah Firna Erviani kajayaan kahirupan rumah tangga anu dirurung ka asih Gusti dipikannya ku ilahi Robi. Absen heula anu bade nyiraman Eneng. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu. Shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Mangga. Ya nabi salam. Salawatuh
mugia ditampi. Ieu bakti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.